Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina dinten ieu urang ngawitan ngawas kitab Safinatun Najah. Namun dina dangkep ieu urang beda ti anu sanes soalna urang bari ngawas kana syarahna kitab Safinah anu namina Nailur Roja. Kan anu biasa nama Kasifatu Saja karangan Syekh Muhammad bin Umar An-Nawawi Al-Bantani ayeuna mah ngaos kana karanganna Nailur Roja Syed Ahmad bin Umar Asy-Syatiri daripada salah seorang anu ngadegkeun Pondok Pesantren Rubat Tarim Hadramaut. Qala al-muallifu Syekh Salim bin Sumer wa bi syarhin Sayyid Ahmad bin Umar Asy-Syatiri rahimahullahu taala nafa'anallahu bi ulumi fid dharain amin radhiyallahu ankum ila an qol. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Safinatun Najah anu maksudna teh nya Ar-Rahmani ngawitan abdi ieu ngaos kitab Safinatun Najah ku ngalap berkah kalawan nyebat jenengan Gusti Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat anu ageung di dunia sareng akhirat. Janten ani pemahaman anu biasa di santri-santri Sunda para kiai-kiai. Jadi makna tina Ar-Rahman teh nikmat ageung anu maparinan nikmat di dunia sareng akhirat. War-Rahimi sareng Ar-Rahim sifatna Allah anu maparinan nikmat letik di akhirat hungkul, di akhirat boloko. Salaras nama aya pendapat anu sanes bimakna Ar-Rahman Ar-Rahim teh Ar-Rahman sifat anu umum wahwal am sifatul am wal Ar-Rahim sifatul khas. Bimakna Ar-Rahman teh sifat Allah anu diparinan kajalma-jalma sanes orang Islam hungkul, sanes orang Islam boloko, tapi sadayana anu disebat hamba Allah atau anu diciptakan ku Allah kenging nikmat Ar-Rahman. Jadi umum contohna bikin orang Islam ge gaduh bumi, orang Yahudi ge gaduh bumi, orang Islam ge sehat, orang Yahudi ge sehat, eta nikmat Ar-Rahman anu diparinan ka jalma-jalma henteu terkecuali. Jadi saking sifat pengasih na Allah teh, penyayang na Allah teh gitu, tidak ada batas na gitu. Sedangkan Ar-Rahim sifat Allah nu khusus anu diberikan ke orang-orang beriman hungkul, diparinan ke orang-orang anu tos iman ke Allah. Contohna ditambahkan nikmat iman, ziyadatun nikmat, ziyadatun iman. Jadi semuana sadayana kabehanana anu muslim, anu orang Islam entos kenging nikmat rahim secara otomatis. Jadi eta perbedaan tafsir dan ya biar ada dua pendapatnya, supados aya dua pendapat, supados luas pemikiran orang. Jadi henteu katutup ka Rahman Rahim, Rahman nikmat di dunia deung akhirat, Rahim di akhirat tungkul, ini kurang jelas pemahamanna gitu. Nah, jadi Rahman Rahim nan bentena. Nah, jadi gitu. Jadi walhasil, tapi sebenarnya secara di ujung-ujung kena ay kesimpulan nama sami-sami kene leres weh. Soalnya Rahman Rahim di dunia dan akhirat leres. Ari di dunia kan aya orang kafir oge anu nampi nikmat, tapi di akhiratnya orang muslim hungkul, leres berarti nya, fix berarti. Seterusna alhamdulillah ari sagala puji lillah dihaturkeun ka Gusti Allah Rabbil Alamin anu anu nguasaan sagala alam. Wa bihi nasta'in jeung ka anjeunna teh urang nyungkeun pitulung ala umuri dunia waddin kanu pirang-pirang sagala urusan dunia
sareng akhirat. Din teh di mana din, tapi di mana na akhirat. Wa sallallahu haturkan salam kana wassalam sareng kasalamatan ala sayidina kajungjungan urang sadayana Muhammad, yaitu Muhammad khotamin nabiyyin, panutup pamungkas segala-gala pirang-pirang nabi, wa ala alihi sareng ka keluargana zuriyahna kada sayyid para habaib, wa sahbihi para sahabat anu suci, sahabat yang jamin masuk surga, sahabat-sahabat yang melihat Rasulullah anu ninggal Rasulullah, ngadongkeun Rasulullah, nganyakeun Rasulullah. Soalnya anu ihwa anu aya pengacau lain ide sahabat anu ninggal Rasulullah, ngadong Rasulullah, tapi teu ngayakinan Rasulullah nya sih, seperti Abu Jahal nyalain sahabat berarti. Ajmain haturan sadayana. Wala haula wala quwata illa billahil alil azim, yang segala teu aya daya sareng upaya. Wala quwata illa billahil alil azim, kecuali angingan ti kakuatan dina Gusti Allah Subhanahu wa taala. Faslun arkanul Islam khamsatun. Faslun, nah bab ieu deui nambah deui bab. Arkanul Islam khamsatun, ayat rukun Islam teh aya 5. Syahadatun alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyaksenan teu aya ilah, teu aya gusti anu wajib disembah di sujudan, anging Gusti Allah. Wa anna sa'nya'nyana, dan orang ke sa'nya'nyana Muhammad Rasulullah, sa'nya'nyana nyaksanan Muhammad teh utusan Allah atau Rasulullah. Wa iqamus sholah, ngadegkeun sholat. Wa ita'uz zakah, ngaluarkan zakat. Saum Ramadan, puasa di bulan Ramadan, sasi saum. Wajul baiti man istata ila sabila haji ka baitullah, kanggo jalma anu tos ka Allah dimampukeun secara man istata ila sabila, secara kemampuan perjalanan material gitu dimampukeun sadana. Faslun arkanul iman, faslun rukun iman teh sitatun aya genep. Antu mina billah, itu percaya ka kana zatna Gusti Allah, wa malaikatihi ayana malaikat-malaikat Allah, wa kutubihi kitab-kitabna Allah, wa rasulihi aya rasul-rasul Allah, wa bil yaumil akhir saya kanu hari akhir, hari kiamat poe akhir. Wabil qadari khair wa syarri minallahi ta'ala, sarang kana takdir sae sarang awon anu tos ditetapkeun dina kitab lahil mahfud anu ku Allah tos ditetapkeun. Allahu a'lam bissawab. Atas segitu halanya. Jadi makna nanti eta penjelasan matan ken di pada disyarahkeun dina bab selanjutna nya, dina pembahasan salajengna eta nembe matan hungkul ari matan teh. Jadi kitab ringkasna atau kitab ringkas umumna ai disyarahkeun teh penjelasan ulamana tentang masalah eta. Jadi saling mengomentari, saling menjelaskan gitu ai ulama baheula mah saling ngabantosan, masihan tahqiq, nah masihan syarah penjelasan, nah naon makna ieu teh gitu. Aya penyetujuan can, bisa janten aman sajaman aya penyetujuan saling komuni, tapi bisa janten oge henteu aya penyetujuan, cuman tos jauh jarakna, jauh zamanna, tapi ulama anu sakumpulan dina zaman eta memaklumi karena keulamaannya. Jadi akhirnya ditahqiq dan disyarahkan. Wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, walahul muwaffiq lakum bitariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.